Kunaon, Mang, biar Razia. Nek naon, Pak? Selamat pagi, Mang. Sore mah, Pak. Waduh, lupa. Iya, Pak, aduh. Waduh, ini sore. Ya. Iya. Bisa tunjukkan surat nikahnya? Lu bener, Pak, surat nikah. Adanya juga surat undangan, Pak. Lupa Bapak nanyain surat STNK malah surat nikah. Boga hantu sih surat STNK na. Hantu. Rupanya motor bodong. Sia mau motor bodong. Atuh pupus kira aya hiji-hijina. Sini, sini, sini. Ngapain, Pak? Ambil nih. Sini, sini. Turun, aku. Turun. Turun cepetan. Oh, motor bodong kamu bawa lagi. Hah? Hah? Punya apa kamu, ha? Punya beras, Pak, buat istri di rumah. Apa beras? Iya, Pak. Hah, sama super mie. Saya nggak butuh beras nih. Hah? Ayo, kemana, mana? Surat di sini. Ditanyain kan nanya sama saya, ini kan tukang ojeknya, Pak. Malah beras. Saya nggak butuh beras, saya butuh surat. Mana surat? Yang ini tukang ojek kan saya menumpang, Pak. Nggak ada, Pak, nggak ada. Ini. Nggak ada. Gimana urusannya nih? Motor bodong kamu bawa. Saya menumpang, Pak. Kamu saya bawa nih ke kantor nih. Saya mau ngambil, mau telepon komandan saya nih. Monitor, monitor. Monitor 86. Ada kijang sini nih. Butuh bantuan nih, bantuan mobil nih, rusak nih untuk membawa motor bodong nih sini nih. Jalur apa nih? Jalur 13. 86, ganti. Asia motor sia dibawa. Ulah eta motor hiji-hijina nu aing. Ih. Ih, atuh sia deui mau motor bodong. Pernah emang juga sia. Aduh, iya bener jaminan geus lebih kenaikan mah. Atuh ieu mah nyumbang majikan aing beas. Tolongan atuh ih. Atuh embung aing dekan mana ongkos aing ka sia. Baraha? Atuh aing 20.000. Eh, atuh mah iya mah jaminan. Gelo sia. Gimana urusannya nih? Pak damai, Pak damai. Karunya ke tukang ojek ieu. Sini ah, saya bawa ya ke ini, ke kantor. Aduh. Gimana nih? Saya bawa ke kantor. Jangan, Pak. Ulah Pak, ini boga hiji-hijina. Urusannya di kantor aja ini motor. Soalnya ini motor blong ini. Sama beras ini. Bok bukti nih. Ini emang punya saya, Pak. Beras ini, beras ini. Kamu bawa motor sembarangan aja. Motor blong. Ah, udah, saya bawa aja deh. Kantor. Ntar Pak, kamu eta mah beas datang. aing sia rek nih bawa. Besok kamu datang urusin di kantor aja. Udah, dorong nih. Kayak amat ya, yuk. Sabar bae, Mang. Jangan urang oge beas dibawa. Isukan we bareng, ngomong we barian nyokot beas ka ditu. Oke, oke, oke. Heeh. Ayo, bareng aing siap. Oke. Aduh, siapa nih bawa motor bolong gini? Kurang itu. Yo, hai jangkeun. Pak, kok masih ada di dieu? Bener aya maneh. Waduh. Bapak hulap yang ada dorong ke kantor ya. Bawa dewe motor ya. Alhamdulillah ya motor kembali deui. Eh. Wah, beas aing oge beunang deui ku aing atuh kieu carana mah. Biasa bagi dua. Oh. Bapak capek ngedorong. Atuh ulah, Pak. Kenapa menang urang mau meuli? Seetik be. Ulah, ulah dibawa. Ulah, Pak, ulah, Pak. Ayo Bang, ulah dorong motorna. Koret bener budak. Oh, enggak sih dia. Ah. Yo, Berarti tongkosna 50. Atas ya mahal. Aya penjauh. Di ditu Semadang kan dia eh. Iya. Oke, nuhun. Ya, sami. Orengan aing kita ka kompa ke kolot aing. Aing neangan ojek lah. Tukang ojek eh. Tukang ojek eh. Lah. Hayu sini ke mana, Det? Beda hargana kanu bolot mah, mahal sebuah kucacahan. Gitu amat ongko mah ngojek kunaon teu jadi. Tuh, can acan cek aing ge. Geus kieu. Hayu cek aing ge ngojek ke mana sia? Piraku ka kompol 50.000 mahal amat. Biasana ge 15.000. Ai sia aing ge can ngomong soal ongkos. Hayu genek genek genek. Sanu ek mah parab. Aing doang sorangan. Ampun ai sia geus lah moal jadi. Geus lah aing mah molor bae musingkeun sia mah. Kunaon sare mah. Hayu ngojek, urang doang moal mau parab da. Geus lah ka ditu sia musingkeun aing moal ngojek lah. Di mana ieu mah teteh aing? Pohoan deui aing. Geus kieu mah aing lieur. Leutik keneh mah ulah ngojek, aing ngojek mah bagian aing, nu dewasa. Ngerti tuh? Ngerti, ngerti. Ya, nyawa bumina di mana bisi ti? Aing teu nyaho bae. Mun aya nu ngojek, giliran aing, enak mah. Bagian aing lah sia mah piraku sia deui sia deui. Aing mah aneh ka sia. Aing pokona mah sia mah ngelehan kanu kolot. Bodoh amat pokona mah bagian aing. Enak mah. Ketot sia mah lah, ka ditu lah sia. Jang. Nyawa di mana bisi ti eta teteh. Kami kami lieur jangan di mana, pusing. Teu nyaho mang kami ge. Coba bet jangan can ngesot. Ai sia ngalunjak amat. Dasar ge aing capek neangan imahna. Maaf mang, coba bet tanyakeun ka nu lain atuh. Wih, aya tukang ojek nanyakeun aing lah. Ayo mang, ayo ojek, naik. Posisinya naonan ieu? Eh, arek dibawa ka mana sih eta barang aing? Ayo geura naik, atas nanti geus di aing. Ayo mending jeung aing ye, tas geus di aing ieung ye. Bisa nu arek naik ojek, ya aing menangan di alamat. Lain rek ngojek. Ah, bagol duitan. Wah, cocok. Bawa budak nanyakeun ah. Mang, nyaho ka Bumi Nabi City. Eta teteh teteh kami. Oh, apalah tuh. Ayo ilu jeung urang ka dieu. Siap, ayo. Lumayan jauhnya. Tah mang, ieu imah Nabi Saroh mah. Ieu. Mana yang tadi nanyakan ge imah Bi Siti kunaon ka imah Nabi Saroh. Urang mau nutur jauh-jauh kalau dibawa ke imah Bi Saroh. Dasar bolot. Heeh, ieu imah Nabi Saroh. Emang nita ge lain ka imah Nabi Saroh, nita ge ka Bi Siti. Oh, capek keneh mang. Moal ka asup. Heuh kajeun. Diuk leuwih. Kumaha rek asup naik ka nu Bi Saroh bau ge hanteu. Kajeun mang nek mere rokok doang oge. Lupa nganter ieu. Boro-boro ku aing hayang mere rokok ka sia nganterkeun ge salah. Oh, nek mere rokok sabungkus mah. Alhamdulillah. Ai sia rek mabul balik babet sia ku aing.